Salam olahraga buat warga Cipicung RW 3 khususnya. Nah, sekarang ada fenomena baru di RW 03. Baru sekarang loh ada fighting di live keun ye. Pokoknya mah antara Bah Jajang dan Bah Dudung. Saksikan live baku hantam. Pokoknya mah tunggu di hari Minggu tanggal 31 2025. Nah, sekarang Bang Apuh coba mencari antusias warga terhadap fighting antara Bah Jajang dengan Bah Dudung. Cekidot. Kumaha cenah cek warga masyarakat RW 03 rame ke. Sekarang Bang Apuh akan mencari warga gimana pendapatnya tentang live baku hantam ini. Oke, kita cari warganya. Nah, sekarang saya sudah bertemu dengan warga Cipicung. Kita tanya-tanya dulu. Wah, ada Mas, ngeganggu dulu. Ya. Gimana masalah pertandingan buat hari Minggu ya, Mas? Oh, kemungkinan besar antusiasme masyarakat yang ada di RW Cipicung ini Ya. mungkin Sangat mendukung. Sangat membludak lah. Sangat membludak Ya. antusias ya. Antusiasme masyarakat dalam menonton pertandingan nanti. Live baku hantam ini. Iya. Nah, Mas salah satunya dukung saya. Saya dukung pasti Pak Dudung lah. Bah Dudung. Bah Ya. Dudung. Siap. Dan ini dengan? Dengan Bapak Momon. Dengan Bapak Momon. Bapak Momon, mungkin dengan pertandingan ini Bah Momon siap untuk mendukung siapa? Wah, kalau saya siap selalu. Saya pasti akan mendukung Mang Dudung. Mang Dudung. Itu diprediksinya di ronde keberapa? Mungkin ini perkiraan ronde ke-1 juga dia udah kewalahan. Bah Jajang. Karena pukulan Mang Dudung itu sangat mematikan. Mang Dudung itu dengan tangan kirinya itu jab, jab, berbahaya. ya. Sangat berbahaya sekali itu Mang Dudung itu. Siap. Nah, buat warga Cipicung juga yang lain jangan lupa pokoknya saksikan live Minggu di tanggal 31 ini akan diramaikan oleh baku hantam antara Bah Jajang dengan Bah Dudung. Oke, Mas, terima kasih. Mang Momon, Ya, terima kasih. sama-sama. Kita tanyakan warga yang lainnya. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boleh duduk, Pak? Boleh, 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 boleh. Nah, mengenai ini, Pak, saya mau tanya mengenai pertandingan baku hantam antara Bah Jajang dengan Bah Dudung, gimana prediksi Abah? Oh, menurut Abah? Ya. Ya, menurut Abah mau si Udung atau daripada si Ajang? Kenapa mendukung Bah Udung? Si Jajang geus aki-aki, si Udung masih ngora. Nah, ternyata ini salah satu warga juga masing-masing mempunyai prediksi yang lain ya, salah satunya karena usia ya, Bah. Berarti yang menang Si Udung. Abah mendukung siapa, Bah? Si Udung. Udung. Mungkin kalahnya dengan TKO atau gimana? Ya TKO lah. Nggak TKO na ge eleh pokoknya itu, deh itu mah geus aki-aki. Ini salah satu warga rada aneh oke sih, tapi itu bebas-bebas aja untuk mengungkapkan. Ada bebas, ada mah prediksi, pertanyaan. Ya, betul betul betul. Jadi siap untuk menonton pertandingan baku hantam ini. Oh siap. Ya. Mendukung lagi. Sangat mendukung. Sangat mendukung. Karena ini baru pertama kali di warga RW 03 baru ya, Pak? Pertama kali di RW 3 Kampung Cipicung ada pertandingan tinju. Tuh, itu salah satunya fenomenal baru buat RW 03 warga Cipicung. Bah, terima kasih, Bah, atas wawancaranya, Bah. Oh. Selamat siang. Ya, sama-sama. Nah, sekarang saya akan menuju rumahnya Mr. Roy, salah satu yang akan memimpin pertandingan nanti. Kita langsung aja ke Dadang. Assalamualaikum. Ah, kebetulan sama Mr. Roy. Ya, betul. Siap. Boleh saya tanya-tanya sebentar, Mas Roy, tentang pertandingan live baku hantam buat nanti hari Minggu? Oh iya, boleh, boleh, boleh. Sebelah Ini sini. kan saya sebagai wasit ya. Memang udah dipersiapkan dari sebulan yang lalu. Saya juga udah koordinasi sama pusat, Ya. sama promotornya. Insya Allah pertandingan ini seru. Akan berlangsung nanti tanggal 31. Minggu, ya, tanggal 31 kalau nggak salah ya. Ya mungkin saya profesional lah pemimpinnya ya. Siap. Ya, ya. Jadi pokoknya buat warga Cipicung RW 03 Ya, jangan lupa buat warga Cipicung RW 03 nonton yuk rame-rame karena ini pertandingan sangat seru sekali Sangat yang seru disiarkan sekali. Langsung. Ya. Dan langsung disiarkan. Ya, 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 ya. Ya. Selama ini persiapan dari Rasi sendiri gimana, Mr. Roy? Saya udah persiapan juga yang ya saya memimpin akan seadil-adilnya. Seadil-adilnya. Ya. Jadi persiapan juga dengan pelanggaran-pelanggaran seperti Ya, itu. Pelanggaran yang melanggar ya mungkin dikurangi poin ya, mungkin ya begitu aturannya. Siap. Terima kasih, Mr. Roy. Semoga sukses Sama-sama. nanti ya. Ya. Ya, karena dukungan dari warga sangat antusias sekali nih buat pertandingan hari Minggu. Kita coba cari warga yang lain yang akan mendukung siapa. Oke. Nah, sekarang ada warga nih. Kita tanya-tanya lagi mau mendukung siapa di pertandingan nanti. Selamat sore, Pak. Sore. Selamat sore. Bapak, buat pertandingan nanti baku hantam antara Bah Jajang dengan Bah siapa mungkin Ya, tahu nih. Bah Udung. Bah Udung, betul. Akang kan ngadukung saha, Kang? Masalah mendukung, saya mendukung Bah Ajang, badannya besar pokoknya Bah Ajang mah. Oh, karena besar badannya, saudara-saudara. Itu prediksinya Akang ya, Kang. Iya. Tapi sangat mendukung Bah Bah Ajang. Bah Ajang. Oke, terima kasih, Kang. Kita cari lagi siapa yang mendukung Bah Ajang dan Bah Dudu. Oke, kita tanya-tanya lagi warga di pertandingan nanti dukung siapa. Kang, selamat sore, Kang. Selamat sore. Kang, buat pertandingan baku hantam nanti antara Mbah Dudung dengan Mbah Jajang, dukung mana, Kang, ya? Paling Mbah Jajang. Mbah Jajang deh. Ternyata di sini banyak yang supporternya Mbah Jajang. TKO di ronde keberapa, Kang? Dua. Di ronde kedua. Benar, pasti. Pasti dua. Siap. Hatur nuhun, Kang. Ya. Oke, kita cari lagi warga RW 03 Cipicung yang buat mendukung pertandingan hari Minggu. Selamat sore ya. Sore, Pak. Nah, buat hari Minggu kan ada pertandingan baku hantam. Ya. Kira-kira mau mendukung siapa? Mbah Jajang. Mbah Jajang. Apa alasannya Mbah Jajang yang didukung? Karena besar ototnya, Ototnya besar. gede. Iya. Ototnya gede, euy. Gede. Oh gitu, dia alasannya karena ototnya gede dan mungkin mampu menjatuhkan di berapa, di ronde keberapa? Ronde 1 dong. Ronde ke-1. Ronde 1. Ronde ke-1. Jadi Ronde siap-siap satu. buat Abah Dudung ya. Ada yang menantang juga di ronde ke-1, Abah yang kalah katanya gitu. Oke, hatur nuhun dukungannya. Kenapa? Ya, itulah warga Cipicung RW 03 dengan fenomena baru, ada pertandingan baku hantam. Pokoknya tonton aja live ya. Tanggal 31 hari Minggu. Rame euy. Mari kita ramekan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng wengi, wilujeng wayah kieu. Ayeuna abi nuju di Kampung Cipicung RW 3 RT 4. Urang naros-naros anu ngayakeun acara baku hantam. Engke dinten Minggon. Hayu gas ayeuna mah. Ah, pemirsa, rarasan ayeuna nuju nongkrong urang naros we ayeuna nya. Punten. Dupi anu ngayakeun acara baku hantam teh leres kitu di palih deui, palih mana bumina? Palih. Oh, anu ieu. Oh, muhun atuh. Atuh nuhun. Nah, pemirsa, kararasan pas naroskeun teh henteu tebih teuing. Mangga, Kang. Nah, kararasan nuju ngarariung. Cobi we anu urang langsung ya lemba. Punten. Mangga. Sampurasun. Ah, punten. Wih, siga teh Saha ya suara kempal. Kararasanya, kararasan pisan. Ambil aja deh. Oh, mohon. Ngariung ya teh. Sawer gitu ya. Alah punten ya ngawagel wengi-wengi ya teh. Janten aya naon ieu teh nu sareng bade ieu teh. Ka dieu. Ya janten abi teh nya ka naroskeun ka warga teh perkawis beku hantam teh eta teh raras ngadangu mah Bapak Amang anu ngayakeun acara ieu teh. Emang terus terus rame di ieu. Oh, kararasan ieu teh di RW 3 mah booming Oh. ieu mah viral ieu teh. Soalna maksudna teh teu nyangki gitu, teu nyangki. Ieu teh rarasa teh nepi bohongan atau settingan kan ayeuna mah nuju. Ya, zaman ya. Tah abi teh bade naroskeun perkawis ieu na. Nya bilih settingan atau miras henteu gitu lah perkawis ieu mah. Kumaha tah? Oh nya janten eta teh kieu ieu nya. Mohon, mohon. Emang eta teh sanes settingan, sanes naon. Oh, asli eta teh. Oh, asli. Asli eta teh. Janten eta teh bade diieukeun teh ku nya ku ngaji kopdut. Oh, Nah. ku ngaji kopdut. Ya. Diwadahi lah apa Diwadahi teh. Diwadahi nanti. Matak tadi si Aka itu kan ka Pak RW pasti moal ieu. Oh, pantesan atuh nya ayeuna. Naros tadi ka Pak RW. Nya naros aing nya sok Pak RW teh da. Eta ge lecek sahur cenah. Matak taros we cobi anu ieu na ya kali kararasan ke palih dieu. Oh, janten eta teh sanes settingan. Sanes. Ya kararasan kan ieu teh dina ngaji kopdut teh. Mohon, mohon. Anu kegiatan rutin teh saminggu teh 2 kali. Oh, mohon, mohon. Pengajian teh malam Salasa, mohon. Malam Jumat. Oh, nah, kararasan si A ayeuna pas malam Jumat ya empel ieu. Oh, kararasan atuh nya. Balik betul. Nah, napon anu ieu teh di lulubuan teh ku Abah Amang sareng Bapak Yadi. Oh, sareng Bapak Yadi. Ngaji kopdut teh. Nah, kararasan abdi baik ketuana di dieu teh. Tah ieu padudung sekretarisna. Mohon. Tah ieu Pak Iman ieu. Mohon, mohon. Bendarana ieu Pak Iman. Oh, rarasa. Nah. Tah ieu selaku wais pangampih ieu. Oh. Kabeh hampir teuing. Oh, ada. Jantenan. Oh, janten nya diwadahi ku ngaji kopdut dengan ngaji kopdut teh kegiatan teh di malam Salasa. Salasa sareng malam Jumat. Mohon, mohon. Eta mah teu ieu saha we mah. Oh. Terbuka nu bade silaturahmi. Terbuka. Nya. Terbuka. Nah, kaleresan ayeuna teh kan Agustusan ya. Mohon. Aya wartos ya. Nah, wartos aya dua ieu ya, dua nah di warga lah. Nya aya masukan-masukan pang lamun cek ieu teh molah pangamodalankeun. Mohon, mohon leres aya mah. Aya nya cenah aya dendam. Nya da kan nya ku ieu mah di pada di jalan paling teh nya. Abi dan terus ka Abah Amang. Wah, Mang ieu aya kieu kieu kieu. Nya sok urang fasilitasi cenah. Oh, mohon. Oke ke acara nanti tabu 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 dinten naon? Minggu, minggu dinten minggu. Minggu aya nu dinten pajeng. Nya kaping 3 hiji. Kaping 3 hiji siang kana tapi wengi. Ah, siang. Oh, siang ya supados kondusif paling teh nya. Supados kondusif. Mohon, mohon, mohon. Oh, perkawis sponsor sponsor bilih aya ieu abi gaduh sponsor gitu bilih. Di mana tah? Ya, Aya. ini bade mah mana? Insya Allah aya sponsor di kopi. Di kopi aya. Ari saurna mah Ari Bakri ge moal ka dieu saurna. Ari Bakri. Oh, saurna. Ya, MFA. Oh. Saurna moal ka dieu gitu. Oh, moal ka dieu. Nya, oh, kahoyong mah nya moal ka dieu nya. Kahoyong mah kitu nya. Nya rada kahoyong mah kitu. Kita moal ka dieu. Mun de kahoyong mah nya ulah ka dieu nya mun pami biasa mah. Bilih rame. Kitu Abah Amang atuh bilih bade aya tamian. Ya tamian mah sing lancar we waktosna nya. Lancar, sukses. Teu aya nanaon maksudna ulah dituin ka aya aya buntutan deui gitu. Buntutan deui. Nah, tos duit kadinya paling teh nya. Pami dendam kena adukeun we deui kitu pami teh. Deui we. Ada beuring deui lah. Ya alhamdulillah atunya saenya pami kitu mah diwadahi ku na teh ngaji kopdut di dieu ulah dugi ka ana penak di jalan bukbek kitu nya. Kayak kitu mah nya kirang sae lah itu mah tos diwadahi diayakeun selenggara nya. Hadiah. Oh, dihadiahi. Hadiahina nahi. Jadi ayo mereka capek gitu. Alhamdulillah ya. Tah gitu pemirsa, naon anu di hawa digemor-gemor di warga RW 3 teh ternyata memang kita benar sanes bobohongan gitu. Kadang mah ah cenah ieu mah setting. Memang benar abdi naroskeun langsung ka anu nyelenggarakeun, anu ngawadahna di para sohib ngaji kopdut ieu. Dinten eta mah sanes setting, pokokna mah pemirsa dinten minggon pokokna mah siang benenya tabuh 10 tabuh salapana ulah hilap, pokokna mah saksikanlah pertarungan baku hantam antara Abah Jajang. Abah Jajang sareng PS Abah Dudung. Tah, Abah Dudung sok we di pokokna mah di share-share video supados engke para warga ninggal kitu nya rares henteu ieu mah. Kangge penonton aya door prize. Oh, khusus kangge penonton cenah aya door prize. Nya, aya kupon, aya kupon pribadi khusus kamu presenter ge eta mah benten deui tah presenter ieu dadakan mah. Soalna ngakentaskeun eta. Eta mah benten deui cenah pemirsa khususon. Terus Pak. Oke pemirsa, kararasan ya abdi entos menakan ke Pak Amang, Pak Dani sareng Pak Yadi, ka rekan-rekan sohib sadaya, ternyata ieu teh leres pisan acara baku hatam teh dinten minggon siang tabuh 9 tabuh 10-an, pokokna mah ulah hilap di RW 3 RT 4, lokasinya di Payunan PT KMB. Ulah hilap door prize na eta nu utama nama. Mantap. Oke, urang tutup heula atuh nya ku assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Di dalam hati terpendam semangat, tiada yang bisa menghalangi langkah. Meski badai datang menghadang, aku takkan menyerah, terus maju selangkah. Semangat membara, tiada henti berapi. Di dalam jiwa, ku simpan harapan yang sejati. Langkah pasti, tak tergoyahkan. Meski terjal jalan, semangat takkan pudar. Mimpi-mimpi mengalir dalam darah, membakar jiwa untuk terus berjuang. Setiap tantangan kuatkan tekad, di setiap helaan nafas semangat terus berkobar. Semangat membara, tiada henti berapi. Di dalam jiwa, ku simpan harapan yang sejati. Langkah pasti, tak tergoyahkan. Meski terjal jalan, semangat takkan pudar. Semangat membara, tiada henti berapi.